Assalamualaikum. Sebelum menyimak konten ini, mari kita dukung kanal dakwah ini agar berkembang dengan cara subscribe dan nyalakan loncengnya. Jazakumullah khairan katsiro. Acara ini didukung oleh ayat ke-8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza hadaral qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wa yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim fayattaqullah fayattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Wa idza jeung lamun seug hadara qismata hadir nalika pembagian warisan ulul qurba dulur-dulur wal yatama jeung anak yatim wal masakinu jeung orang miskin farzuquhum minhu maka paparin ti eta harta warisan teh waqulu lahum jeung nyarita ka maranehanana qaulam ma'rufan ku caritaan anu hade. Wa yahsya jeung kudu sieun alladzina jama-jama anu law taraku lamun seug ninggalkeun min khafihim sabada manehna ngantunkeun dzurriatan di'afan katurunan anu lemah khafu 'alaihim hendaklah takut terhadap keadaan mereka. Fayattaqullaha maka hendaklah kalian bertakwa kepada Allah. Wa yaqulu jeung harus berkata qaulan syadidan dengan perkataan yang benar tepat. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, di ayat ke-7 tos dijelaskeun yen pameget atanapi istri boga bagian anu ditetapkeun ku Allah tina harta warisan nu ditinggalkeun ku indung bapa atawa ku dulur-dulur nu sejenna. Ta eta pembagian nu sifatna wajib eta mah lamun teu dibikeun berarti dosa mendolimi orang lain. Makanya ketika ada warisan tapi tidak dibagikan eta teh dosa. Atuh da kumaha cenah si mamahna aya keneh bagikeun bagianana sanajan hartana dipake keneh. Misalna imah tong waka dijual aya mamah mah mangga tapi bagianana minimal kudu dibagikeun. Nah, itu adalah sesuatu yang wajib untuk dilakukan karena berkaitan dengan hak orang lain menurut perintah Allah. Nah, rahimahumullah itu sudah ada bagiannya. Atau kalau misalnya dibagikan mah dibagikan tapi teu make aturan Allah. Anu kuduna menang hiji jadi menang satengah, anu kuduna menang satengah jadi menang saparapat. Jadi menang saparapat, jadi menang hiji. Berarti aya hak orang lain yang kabawa ka manehanana atawa hak manehanana nu kabawa ku batur dengan hukum yang tidak berdasarkan aturan Islam. Misalnya hukum adat dibagi rata weh, rek lalaki rek awewe, rek nu soleh rek nu bagur, rek anu jauh rek nu deket, rek nu beunghar rek anu miskin, pokoknya dibagi rata weh. Eta teh asa adil, padahal mah justru itu tidak sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa taala. Kayak ngerasa adil ka anu diberena ai hareupeun Allah rek nyarita kumaha. Allah cenah ieu teh ameh adil mah teu parasea jadi dibagi rata. Berarti nganggap kaula teu adil ceuk Allah teh. Berarti nganggap diri anjeun lebih apa tibatan kaula. Berarti nganggap yen aturan nu dipake ku anjeun leuwih maslahat ti aturan kaula. Padahal anjeun sama sekali tidak berhak terhadap harta itu. Nya da sanajan nu kolot urang da lain harta urang. Nya buktina we lamun make omong ngajual kan kudu sepengetahuan kolot keur hirup mah. Teu bisa budak atau minimal asa pamajikan salaki ngajual harta nu salakina pamajikanana atawa nu kolotna meureun teu dicarekan. Dan memang kepemilikannya jelas. Nah, oleh karena itu adalah nasib mafruḍo, bagian yang telah ditentukan oleh Allah. Nah, kemudian yang kedua ini pembagian yang sifatnya itu sunnah anjuran. Yang eta mereka anu memang tidak mendapatkan bagian atau dapat bagian tapi beakeun atau dapat bagian tapi kehalangan. Nah, eta teh dianjurkan untuk diberikan kalau dia hadir pada pembagian. Nah, keteh misalnya keur ngabagikeun teh incu teu kabagian incu atawa si emang anu mang ngajeujeukkeun teu kabagian. Atau misalnya Pak Ustad ngabagikeun itu kan tidak punya bagian. Nah, itu bahkan puntennya dugikeun ka mun aya pembantu atau Pak RT jadi saksi, nah itu kan teu kabagian dan memang teu bagian. Nah, maka ada anjuran, ada sunnah untuk memberikan kepada mereka. Jadi entong nepikeun ka teu aya naon istilah nama? Uang dengar-dengar acan. Nah, nya jadi masalahnya sanes bukan dalam artian japremna sanes. Tapi maksudna teh sebagai bentuk rasa syukur menang durian runtuh cek Islam. Nah, itu kita juga berempati terhadap mereka.
yang mengetahui dan tidak mendapatkan bagian tadi bere. Tapi kan kapun tanya pembantu oge apal ieu teh dibagi warisan teu kabagian sa perak-perak acan tong duit ka kitu. Jadi Islam mah itu memperhatikan itu. Nah, kata para ulama itu seperti dalam kitab Ahkamul Quran karya Ibnu Arabi ini dikatakan dulu sebelum adanya ayat waris fakir miskin kemudian juga kerabat dekat anak yatim itu merupakan golongan yang harus diberi. Jadi ahli waris lah bahasa orang bahasa lama gitu. Jadi fakir miskin, anak yatim, kerabat adalah golongan yang harus diberi walaupun bagiannya tidak ditentukan. Jadi manusia bagian teh ieu keur salaki atau pamajikan, ieu keur indung atau bapak, ieu keur anak-anak. Itu juga terdapat di list itu yang harus diberi yaitu kerabat dekat, kemudian yatim ataupun fakir miskin. Itu teh kudu dibere sanajan tidak ditentukan bagiannya jeung mungkin bagiannya lebih besar daripada ahli waris. Nah, itu kata para ulama dulu berlaku itu, tetapi setelah ayat miros, ayat warisan turun, maka hukum ini tidak berlaku lagi. Jadi bukan merupakan ahli waris, anak yatim, fakir miskin ataupun kerabat itu bukan lagi merupakan ahli waris yang harus diberi. Tetapi walaupun demikian ayatnya tidak secara otomatis tidak berlaku. Karena pada dasarnya di kalangan orang-orang yang memahami bahwa ayat ini di Al-Quran itu tidak ada yang dinasah sebenarnya. Tidak ada yang mansuh, tetapi hukum yang berubah. Contoh seperti iddah perempuan yang ditinggal mati oleh suaminya. Kan ada ayat yang mengatakan berapa lama Bu? 4 bulan 10 hari. Tapi ada juga ayat yang mengatakan 1 tahun. Nah itu memang secara turunnya ayat 4 bulan 10 hari turun belakangan ketimbang yang 1 tahun. Ibu-ibu mending 4 bulan 10 hari mending 1 tahun. Atau bapak-bapak orang tanya, Pak mending 4 bulan 10 hari mending 1 tahun. Nah senang bapak-bapak make ditanya, ya bisi bapak-bapak aya kahayang. Kan idah mah lain ke ibu hungkul ke bapak-bapak oge. Eta teh aya nu 4 bulan 10 hari, aya anu 1 tahun. Nu 1 tahun itu memang pada dasarnya seperti dihapus, tapi ternyata sebetulnya tidak. Karena kalau yang 4 bulan 10 hari itu berkaitan dengan nikahnya dan masa berkabungnya seorang istri yang ditinggal wafat, sedangkan yang 1 tahun itu juga perlakuan dari keluarga suami termasuk anaknya ataupun juga saudaranya yang mendapatkan warisan dari harta terutama rumah yang ditinggali oleh istri tersebut, jangan sampai diusir. Antepkeun we 1 tahun mah di imah eta salakina teh ngantunkeun imahna kan salakina aya bagian-bagian anakna, aya bagian oge misalna dulurna. Nah, si istri menang bagian 1/8. Tapi imahna nu 7/8 itu walaupun bagian dari yang lain itu kalau bisa jangan sampai diusir si istri nate. Silakan pergi misalnya rumah ini kan sudah dibagikan waris, jangan sampai seperti itu. Jadi jangan sampai disuruh keluar itu selama 1 tahun. Karena memang perempuan kan berbeda dengan laki-laki. Perempuan itu secara mayoritas tidak mempunyai pekerjaan untuk menghasilkan uang karena diberi nafkah dari suaminya. Ketika dia ditinggal wafat itu jangankan untuk mencari nafkah, imah wae kan salakina, kemudian dibagikan waris manehna misal harus diusir. Nah itu di Islam itu untuk 1 tahun itu berlaku. Nah ayat ini pun juga sama, bukan menasah dalam artian tidak boleh diberi lagi fakir miskin, anak yatim itu, tetapi hukumnya menjadi sunat.
Jadi lamun misalnya orang menang warisan, ka ahli waris mah kudu dibikin sesuai aturan. Tah lamun ka fakir miskin, ka anak yatim, kerabat dekat itu sifatnya sunat, anjuran untuk memberi. Nah, karena sunat ini bukan lagi dalam artian anu ngabagikeun kudu nangtukeun. Misalnya kieu ku ustaznya dibagikeun, "Yeuh secara aturan waris putra orang kali istrina seorang kayak setengah, istrina 1/8, kemudian sisanya kepada bapaknya." Nah, dalam artian bukan ya ke fakir miskin, ke kerabat dekat, ya ke anak yatim, dan bukan seperti itu. Bagikan saja haknya yang wajib, nanti mereka yang akan memberi tergantung dari apa yang diberikan secara keridhaan atau keikhlasan. Misalnya bapakna menang 200 juta, tah aya dulu bapak si Mang misalnya tanya si Aki dipasianna ku bapak we nya teu ageung misalnya teh pasian 1 juta ewang. Nah terus misalnya anu pembantu atau misalnya teh aya fakir miskin tetangga pasihan di bagian anakna nu bakal mere. Itu berdasarkan keridhaan ahli waris. Nah, ada juga yang mengatakan, kata Imam Abagawi, menurut pendapat Imam Al-Hasan, kanu yu'tuna tabuta wal awani warathat thiyabi wa mata'a wa syai'al ladzi yustahya min kismatihi. Nah, ieu mah cenah lain ngabagikeun tina harta warisanana, tetapi dari barang-barang yang tidak termasuk barang yang direken sebagai harta warisan. Contoh acukna. Jadi acukna lamun barang mah sapertos alat rumah tangga, sapatuna, parabotna yang tidak dinilai sebagai asetnya. Nah, itu dibagikan tak ke fakir miskin, ke anak yatim, oge ka kerabat dekat. Nah, ieu mah asasna asas kepantasan masihanana. Dina artian misalnya fakir miskin lebih membutuhkan apa? Dia lebih membutuhkan pakaian, pasikeun pakaian. Tapi kudu pantas oge fakir miskin lalaki dibere daster kan teu nyambung. Oh cenah jang pamajikanna bae atau kitu mah pantes keneh. Budak leutik misalnya dibere katel kan nyambung. Bere naon atuh misalnya cocoan atau misalnya buku atau apa yang berguna bagi anak tersebut. Nah, ieu mah jadi standarnya itu adat istiadat setempat. Nah, itu kata Imam Al-Hasan, diberikan itu bukan dari hartanya tetapi dari pakaian, perhias, pakaian, kemudian juga barang-barang, sepatu atau apapun yang tidak dibagikan sebagai aset. Itu kata Imam Al-Hasan. Tapi itu juga tidak menutup kemungkinan karena farzuquhu minhu, maka berikanlah dari minhu, dari harta warisan itu. Jadi tina hartana langsung dipasikeun itu juga bagus. Nah eta teh Fatimah rahimakumullah, lamun loba, lamun aya, lamun eueuh mere naon? Muhun kan dipiwarang di pasihan teh lamun aya bereunana. Nu ieu meunang ratusan juta, nu ieu meunang puluhan juta, bahkan aya nu miliaran, tah pantes rek mere teh kitu nya. Ayeuna mah meunangna saeutik, nu ieu 1 juta, ieu 300.000. Mere naon? Mereka bareng dengan cerita atau perkataan yang baik. Nah, perkataan yang baik, misalnya pun tanya barang oge da teu aya dipasikeun teh baju nya ke keluarga ahli waris oge nya sakitu-kituna mun dipasikeun oge punten misalna teh leuwih alus anu dibere tibatan anu dibikeunna ku caritaan nu hade hapuntennya teu tiasa maparin da geuningan ngantunkeun warisana saalit. Nah itu jadi ku cariosan anu hade ta eta teh langkung sae
ketimbang orang teu aya basa-basa acan jeung teu mere-mere acan bisi memang nyangkana munang gede padahal mah sana mani eueuh sa petep-petep acan atau misalna teh kapuntennya warisan teh seueurna dianggo kanggo mayar sametan almarhum janten we teu tiasa maparin kanu sanes teh jadi kudu ku basanya walaupun sebenarnya mah da memang sifatna anjuran teu aya dugikeun ka nungtut siga anu boga hak boga bagian misalnya kerabat dekat mangna teu meunang mana atuh engko geus menang warisan emang meni teu ka bagian-bagian acan tan teu kitu oge karena memang itu berdasarkan hukum sunnah anjuran bukan merupakan hak yang harus diberikan.